Assalamualaikum kahatur ka pamirsa sadaya nu jumanco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sarta acan lajeng ngabandungan dongengna, tungkuring salaku admin ieu channel bade mardih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku palantara moal subscribe na oge toel oge gambar loncengna like jempolna oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin mangga dilajeng bandungan dongengna sok ah deuh. Anu keur ngaleureuhkeun ka cape teh harita Nalendra jeung Risnanti jadi aleureun ngomongna. Waktu tilebah balik tatangkalan aya dua urang jirim anu pating corelat saterusna parancuh nangtung di hareupeun Nalendra jeung Risnanti anu masih keneh keur dariuk. Corelat cilung cilung salagedeg. Eta dua jalma anu anyar datang teh diperhatikeun ku Nalendra jeung Risnanti. Nili kana wandana jelas lain jalma biasa anu saurang pawak pangawakana jangkung keker sedengkeun anu saurang deui pendek busekel duarana sirahna pada barotak pikeun dunya kajawaraan mah geus pada nyaraheun eta dua jago anu geus araya umuran teh katelah sapasang jawara ti balaraja anu pangawakana jangkung keker ngabagikeun panetepna ka Risnanti jeung Nalendra baritus carita. Dewe kita tadi ngadengekeun tina balik tatangkalan karena obrolan ilang dua anu. Ngarah henteu kaget jeung penasaran leuwih ti heula ku dewek bakal dijelaskeun saha dewek dua anu. Bisi ilang hayang nyaho dewek katelah sunjana. Atuh ieu ari dewek nelah sunjene. Pikeun anu makalangan di dunya kajawaraan geus nyarahweun dewek duaan katelah sapasang jawara ti balaraja. Ke, can pati jelas tadi teh. Ari Nyai saha teh ngaran teh Nyai? Ceuk Sunjana bari neuteup antem ka Risnanti anu harita cengkat nangtung. Sedengkeun Nalendra sadewa punjaga mah masih keneh tetep diuk di tempatna. Risnanti malas tetepan Sunjana baritus carita. Ngaran kuring Risnanti. Atuh ieu anu babarengan jeung kuring lelah Nalendra si dua pujangga. Aya kapentingan naon anu kaduaan? Make jeung ngalelenggeun obrolan kuring duaan sarupa geuningan. Tindakan anu teu pantes dilakukeun ku anu ngakukeun sapasang jawara ti balaraja. Sunjana seuri ningali sikep jeung ngadenge caritaan Risnanti teh. Teu kudu make jeung ngambek sagarupa atuh Risnanti. Terus terang Akang bisa ngarti mun anu geulis rada galak. Sabab Nyai lain wanoja biasa. Malah make jeung boga karep. Are kudu elmu ka sirawing nya. Reta ronjatkeun kamampuan ilmu silat mah teu kudu kana jauh-jauh atuh make jeung ngasih rawing sagarupa Nyai. Jadi murid Akang we atuh. Kumaha satuju jene? Mun urang ngangkat murid ka Iwan Loja anu ngaran Risnanti. Sunjana ngareret ka Sunjene anu jadi adina. Anu direret harita terus ngajawab. Ya satuju pisan atuh Kang. Urang boga murid Wanoja anu sakieu geulisna Kang. Nya meneng mending kene milu ayeuna we jeung Akang duaan ka balaraja atuh Nyai.
Pukul keselilah dewek duaan ten yang ngancawan murid duaan wajah anu geris rupa gitu. Ayina kebenaran kasambak di dia gening. Alah, untung nak keran gerakang majeris nanti. Ris nanti dah puguh wanoja anu ngawaris ilmu silati anu jadi bapak. Nah, ningali sikap jengah dengit carita anti sapasang jawara tibala raja anu nyinggung karena perasaan anak, ngajadikan Ris nanti langsung ngalengkah maju. Sikap jeng carita anu jadi bekitandes. Andika duaan ulah rek coba-coba ngaganggu karena katalangan di ipa tempatan. Maka jeng hayang angkat murid ka kuring sagarupa. Memang nak naon hebatna ilmu silat Andika duaan teh? Hmm? Nah ngarasa leuwih hebat ti hibatan Sirawing. Ris nanti geulis. Ningali anu geulis ngambek teh beut asa bae kita mah geulis euy. Geus pasti akang duaan bakal leuwih hebat ti hibatan Sirawing nyai. Bener cek nalendra tadi waktu nyarita Karis nanti. Si Rawing sanajan bener jago anu kasohor, tapi tukang ngobrol cinta ngaruksak kahirupan para wanoja. Jadi mending kena dianggap murid ku akang duaan we, sapasang jawara tibala raja nyai. Ayeuna keneh ge langsung bisa diajar, bisa dilatih di dieu. Bener teu jadi? Iya bener Kang. Namun diangkat murid ayeuna terus langsung milu ka balaraja urang latihan berang jeung peuting jai. Biasa kudu bisa bari jeung kumawula kudu jadi guru gitu. Jadi mun anu jadi guru hayang dipencetan atawa hayang diusapan kudu aek ulah rek nolak nyai. Nah, memang kitu kuduna kangaranan kudu jadi guru mah kudu satia. Jadi henteu kudu nungguan sataun ge geus langsung beuteung teh gagedean nyai. Bener Kang Jana. Oh bener kitu euy. Mun ge dewek jeung ilaing anu bakal bingung euy. Mun Ris nanti gede beuteungna. Oh bini ti saha anu jadi dina kandungan Ris nanti. Bener teu? Udah weh tidak tuna ari orok anu jadi bapana duaan mah. Bener teu? Kumarek diikrarkan atau kumai teh bikin jadi murid di dia duaan gitu Ris nanti. Kurang ajar Andika duaan benar-benar kurang ajar setan. Wani ngahina seperti gitu sih ya. Sikap jeung caritaan marane duaan jelas mangrupa panghinaan keur diri kuring sia. Leuwih hale gancang ari ini tinggalkeun di patempatan, ulah ajar. Ulah ngadaguan kuring ngalakukeun tindakan sia. Ris nanti nyelang ngareret sakeudeung kalebah nalendra si Dewa Pujangga anu harita masih keneh tetep cicing ajentul diuk dina tempatna. Ris nanti ngupatina jero hatena. Kunaon nalendra nepikeun ka hari-hari kawas kieu? Meni eueuh pisan ketak si Ganate. Sieuneun kitu ku ieu dua jago. Sikap jeung caritan eta dua jalma teh geus jelas ngahina ka diri aing. Tapi nalendra masih kan tetep cicing keneh bae. Jadi teu ngarti ieu. Sedengkeun Sunjana nu pangawakna jangkung kekertea, harita ningali Ris nanti bangun anu keur ngahuleng semu bingung, manehna terus nyarita deui. Geus teu kudu mikiran nalena si Dewa Pujangga, Ris nanti. Manehna mangan saukur bisa ya bisa nyajak pungkul. Sapeda surana lumayan geunaheun. Dina hal kawani jeung ilmu bela diri mah henteu bisa naon-naon nyai. Engke we sinapa kaulan macakeun sajak jeung urang tiluan. Mangsa Ris nanti dikerarkeun jadi murid akang nya. Bener henteu jadi. Eta si Nalendra engke sina
nyajaknya oi mun urang geus ikrar ngangkat piring ka Sinanti. Sun Jene bari ngusapan sirahna anu botak terus ngajawab. Nya bener Kang, sina nyajak. Anu ngagambarkeun ngeunaan hubungan antara guru jeung murid. Ya Kang. Nepikeun ka muridna teh terus jadi reuneuh ku guruna. Kituna teh bukan lantaran muridna geulis nangtang hayang dikeukeupan. Risnanti akhirna mah jadi pedah amarahna. Sikap jeung caritaan sapasang Jawarati Balaraja bener-bener geus ngahina basa ka dirina. Curelap cilung. Risnanti mancuh dina tangtunganana bari ngawangun pasangan. Sayaga diri pikeun ngalakukeun tindakan ka Sunjana. Maneh duaan bener-bener geus henteu beunang disabaran Sunjana. Diantepkeun teh kalaka beuki ngomong ka mana karep sih ya. Keur kuring moal make kudu sentar pikeun aduh harepan jeung jalma anu saperti andika duaan. Coba buktikan dipikin kamana kemampuan ilmu Andika teh, hmm? Dangtang ijen ka Akang Risan Siti teh. Sok mundur heula jeneh, mundur. Ya siap Kang, mundur. Ya nu geulis samemeh diangkat jadi murid teh, hayang ngajajal heula pangarti anu jadi calon guru. Nah sigana mah oi. Mundur jeneh. Ya siap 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 Kang, mundur. Mulur jadi iya siap Kang. Ari Akang memang geus sakuduna dibuktikeun heula kemampuan ilmu silat teh Kang. Pugur Sinanti mah canyahoeun sapasang Jawarati Balaraja teh tapan ajeun pangertina geus aya dina tataran pinunjul Kang. Sok serengkeun dredet kana Kang. Dedetkeun Kang. Ulah dibere diomer Kang. Langsung ke dekeman Kang lah. Sun Jene ngagajeng luncat ka tukang. Sedengkeun Sunjana neuteup ka Risnanti terus cerita deui. Ayeuna urang geus aduh hareupan yeuh Risnanti. Jadi anu geulis teh hayang nguji ajen pangarti Akang minangka calon guru. Aya alusna we, ari boga karep hayang ngajajal kamampuan Akang mah nyai. Sora anu geulis we nu tiheuna narajang. Hade Sunjana. Urang mimitian Sunjana. Iya. Risnanti harita miheulaan majuna rajang. Gerakanana kawilang rekatna keran. Teungeulan leungeun ka tuhu Risnanti anu geus kalatih harita ngalah kana peungeutna Sunjana. Tapi Risnanti jadi ngaranjung kaget. Sabab Sunjana ngan ukur ngakilirkeun awakna saeutika gigir. Saterusna teungeulan Risnanti ngepros. Kajadian saterusna leungeun ka tuhu Risnanti dicerak lebah pigeulangna anu saterusna dipuritkeun ka tukangeun badana sorangan. Kaayaan Risnanti jadi ditalikung ka tukang ku Sunjana. Kaayaan Risnanti dikoncina kaayaan henteu digerak. Kajadian anu bener-bener di luar dugaan jeung ngagetkeun Risnanti dina waktu harita. Coba rekumaha mun geus kieu Risnanti. Bisa kene gerak, bisa ngalepaskeun diri, hm? Cek Akang mah, ya. Cek Akang geus saukur karek bisa jurus saperti kieu mah tuh, langsung bisa katebak ku Akang. Kumaha cara pikeun ngukulanana nyai? Gampang. Coba usik dah. Hasok usik geus. Manya teu bisa ngabebaskeun diri mah, yo. Usik nyai. Sok bebaskeun. Bebaskeun kurang ajar. Ulah mana
dilakukan tindakan lu kawas kisya. Ijin jajaten anu bener. Kuring caru masa air jajaten sia. Kadima balanga kabongohan cakul ajar. Balanga. Balanga nih. Lain balanga tapi gerakan anu gelis eleh rikat ku akang. Mun anger henteu bisa ngalepaskeun diri kapaksa ye ku akang bakal dirangkul ditangkep di tukang ye. Asik deh. Rangkulnya. Kesat, lepaskan setan. Lepaskan. Ulah coba-coba nangkep segala rupa setan. Bebaskan sia. Lepaskan. Sunjana memang boga karep hayang ngelakukeun tindakan kurang ajar karis nanti. Dina kayaan seperti itu hari taris nanti bisa ningali nalendra si Dewa Pujangga cengkat nangtung. Lempang lalauna nyamperkeun kalebas Sunjana nu keur nalikung ris nanti. Kajadian saterusna harita nalendra terus nyajak di barung jeung dua leungeuna milu digerakkeun. Diruyukeun jeung sajak anu keur digorolangkeun kumanehna. Sakapeung nadana datar tenang. Terus robah nadana jadi kaluhur. Muncek istilah kiwari mah intonasina robah-robah. Mega ngalumuk langit anu bengras. Marengan cahaya sang surya anu nyaksian lumangsungna geteran wirahma sumbang teu ngalagena. Tapi anjeun, anjeun anu datang kabawa ku angin rimbunghan. Betalakah ngelakukan gangguan? Sok bebaskin. Bebaskin. Lepaskin. Ulah rek nalikung ka wanoja anu teu bisa daya. Bebaskin. Geteran sora nalendra si Dewa Pujangga dina mangsa nyajak teh tetewa gede pangaruhna. Sabab harita Sunjana secara henteu sadar ngalepaskeun panyerekna kana leungeunna Risnanti. Ngajadikeun Risnanti harita bisa bisa lepas tur bebas. Risnanti luncat kalebah tempat anu kosong. Sunjana harita merhatikeun kana lenda si Dewa Pujangga bangun anu kapangaruhan ku Wirahmana sajak jeung sairna anu digorolangkeun ku Nalendra. Sedengkeun Sunjene siga nu kasima. Ukur rutret merhatikeun kalebah lanceukna jeung kalebah Nalendra pilih genti. Harita Nalendra bari dua leungeuna papata terus nyajak deui. Tuh gunung anu ngajentul siga nu keur bingung. Tapi lain ngajentul teu puguh. Rentulna batu di walungan marengan kana gulidagna cai walungan. Aya batu gede anu ngarasa kuat batan batu anu sejena. Kaheta batu gede teh. Andika Sunjana. Lantaran ngarasa kuat, Andika nyekek beuheung sorangan. Beuheung dicekek ku sorangan, nandakeun anjeun memang kuat. Anjeun memang hebat. Kajadian anu lumangsung memang mata kaget sabab harita Sunjana nyekek beuheungna sorangan. Dina kayaan Sunjana keur nyekek beuheungna sorangan nepikeun ka harita lainna si Dewa Pujangga ngajurat luncat. Leungeun katuhuna meupeupeu ceuli Sunjana anu ceceulegegan kulantaran dicekek atawa nyekek sorangan. Curela cung jebrot tes Sunjana ngagerodahan ka nyeri bari nyolonton ka gigir. Salonton. Gebru. Sunjana rubuh ngagebru teu usik deui teu ingat di bumi alam. Kajeleng Sunjana luncat mancuh nangtung di hareupeun Nalendra. Ningali anu jadi lanceukna teu inget di bumi alam Sunjana jadi pedah amarahna. Licik manusia. Ngagunakeun ilmu sihir sia Nalendra. Manyalanjeuk dewek make jeung nyekek beuheungna sorangan sia. Dewek teu tarima sia. Anu jadi lanceuk licikan saperti kitu ku siraing sasetan.
jeung dewek anu matur karungna sia. Dewek mah make jeung kapangaruhan ku kaayaan maneh sia. Anu jajak segala rupa sagoblok. Coba-coba jeung dewek sia. Jeung dewek karungna sia narina. Montong anu aneh-aneh sia. Coba gunakeun ilmu silat maneh narina. Montong nyajak-nyajak segala rupa sia. Kurajar. Narendra si Dewa Pujangga henteu ngajawab. Tapi seperti halna tadi Narendra nyajak deui. Malah ayeuna mah wirah mah sorana jadi semu anu keur ngagambarkeun kana langsaan hate. Deudeuh. Deudeuh teuing anu keur nyumput tina birit leuwi. Anu teu teuleuman di antara muara kahanjeuan. Anjeun beuteung teu pada mirosea. Diri anjeun geus disilihkeun. Geus henteu dipalire. Hati anjeun jadi perih lir anu digrihan ku hinis. Duh. Honcewangna hate marangan kana kaketir pikir. Sedih nalangsa karasana. Anjeun ngarasakeun ieu kasedih sunjene. Kajadian saterusna nu di Bandungan kuris nanti dina waktu harita jadi kaget dibae. Sabab harita katinggali sunjene jadi siga anu lualowe. Juba jebi siga anu rek ceurik. Maehna bener-bener kapangaruhan ku wirah mah sorana Narendra anu keur nyajak ngagambarkeun kasedih. Narendra nuluskeun di nyajakna. Duh. Ieu hate bet asa rajet. Pikir bet asa dipuntir. Kumaha wae atuh. Kuring jadi ukur bisa rembae cimata sorangan. Kasedih bet henteu euyeuh. Kuseras kana dosa jeung kasalahan diri sorangan dina waktu ka tukang. Teu kuat. Kekuatan nahan bedah na cimata. Lantan hati anu nalangsa. Kunaon atu kuring bet kia jadina. Kunaon. Sunjene geus teu bisa nahan dirasa kasedihna. Bet jadi terus kabayang sagarupa tindak lakuna anu salah saila ieu. Kahudang rasa kahanjeluan jeung kanalangsaan hatena. Ngajadikeun sunjene beut jadi kawas awewe wenging hak ceurik bari ngomong sorangan. Nya bener kawayang jeung ngarasa aya mah. Si nyiksa nu jadi pamajikan sirahna didegungkeun kana juru panto. Lus pamajikan keur sasapu geus totoge ngadisuntrukeun ka tangga buah. Awalah nu jadi anak geus disiksa padahal kuring teh sabenerna baja ka manehna teh. Ingatkan dan dosa hari tapi itu akhir calagap di asupan kenapot. Ingatkan dan dosa itu kecipilah bapa. Itu aww akhir calagap di asupan helm. Jadi sedih pisan, sedih pisan. Terus datangnya kerki digeronyokin karena kucing. Jadi rasa di dia lengar kabatur. Sak bilampa dosa sagenah. Hari itu pernah melambah dosa tukang jengkol sudah diberi ku anjing. Wah, aduh, ya teman sedih. Masa kena dosa lu kesini lambah banget lagi. Hahaha.
Juga dia nageun bernami lambat dosa kata tangga duka tarjang bisu ngajeun geus gede keler. Cina disuat kulingis. Aing sedih. Ningaling kana eta kayaan Ris nanti jadi ngarti. Teteh Lana Lena si Dewa Punjangga lain jalma samarangan. Kabuktian sapasang jawara ti Balaraja kapangaruhan ku galindengna sorajeng. Eusi sajak anu digalindengkeun ku Nalendra si Dewa Pujangga. Hari taris nanti ngagrentes dina jero hatena bari merhatikeun kalebah Nalendra jeung Sunjene anu keur nyihak ceuri. Tetela Nalendra teh boga kamampuan ilmu anu hebat geuningan. Pengen disebut si Dewa Pujangga. Sabab geteran sorana jeung Wirahma dina ngajakna geus mangaruhan kana jiwa anu jadi lawan. Kawilang ilmu anu aneh. Tur ampuh deh. Jelas kabar lu langsung kudu di aing aina mah. Nalendra teh memang lain jago sambarangan. Tadi dina kecepatan gerakana oge hebat deh. Ukur sekali meupeuh puguci lawan. Sunjana langsung ngagole teh inget bumi alam. Nyata memang hebat geuningan Nalendra teh. Rasanti harita merhatikeun kaya Nalendra si Dewa Pujangga anu lempang lalaunan ngadeukeutan ka Sunjene anu keur nginghak ceuri. Mun sagaya jalma anu sejen mah piraku henteu anehun. Aya jawara anu keur nginghak ceuri saperti kitu. Jadi ingat karena dosa jeung kasalahan. Ingat karena dosa jeung kasalahan lo geus dilakukeun. Harita datang nggak boga muning, bujur muning nanti asupan pepetasan. Aing langgeut. Jeung dia aing bener ngalakukeun jadi bah majikan jeung anak-anak kan disiksa. Nyeri kieu ya teh. Ampura Kang Yai, ampura Bapak Ujang. Nyai kerja cian hari tadi singkapkeun samping nagu agak. Ampura Garaja, Garaja. Nalendra si Dewa Pujangga harita sajak deui dihareupeun Sunjene dina jarak anu deukeut. Hati anu perih lir digerihan ku hinis. Saria kelayung di gunung ge milu alumuyung. Dituturel ku ngudupuruk na nyuuh. Merengan luruhna hate jeung bang baluh. Duh. Kudu kumaha nebusna dosa jeung kasalahan anu geus dipilampa. Amparan lemah jadi saksi. Kuring sujud di luhur lemah. Sukan bisa mupus lebur ieu dosa. Angin anu keureuh nebakan awak. Geura saksian. Ieu kuring anu keur ajet hate. Nalendra mundur dua lengkah. Sunjene ngudupruk terus nyuuh nyium taneuh bari ceurik ka nyenyerian. Jilalu tuwa. Nyeri hade. Au beuki meuri kana jana. Hari aing loba pisan jeung dosa jeung kasalahan padahal batur teu boga salah aing.
Ampun Gusti, ampun. Udah tuh hari aing ngelukur terus ganggu gulung nafsu. Tukang beca ku aing harita dikorek celina ku halu. Dosa aing aing. Sedih, jadi hati aing ngajil. Terus ngerasa dosa aing tatangga nusiran hape nyol ku aing harita make jeung dibanyur ku oli. Di bulu benar dosa anu di pilambang ku dari aing anjir. Ampun Gusti, ampun. Bari nyuuh dina taneuh sunjene terus nginghak ceurik. Nalenda si Dewa Pujangga datang nyampeurkeun Krisnanti anu keur ngajanteng. Ningali Nalendra datang nyampeurkeun harita Krisnanti miheul anyarita. Hebat. Benar-benar ternyangka. Terus terang nanti kaget. Kaget Nalendra. Nalendra boga kekuatan ilmu seperti kitu. Tuh make kudu susah ngayunan sekaligus ngukulan dua jago anu lelah sapasang jawara ti balaraja. Kawilang geus boga ngaran di dunia kajawaraan mah. Nanti benar-benar terpercaya karena ikajadian Kang. Namun nanti teningali langsung ku sorangan gitu. Mau anu turun gunung teh saukura bisa ngagaur. Kidang lain saukura bisa luncat jeungah lompat gancang. Badak cula hiji dengan saukura jadi ciri. Itu dari kemampuan dari Akang aing geus dibuktikeun ka nanti. Sapasang jawara ti balaraja teu kudu make lila pikeun ngukulanana. Kayaan anu geus dijawaban. Tapi eta kumaha tuh si Sinjene meni masih kena nyuuh kitu eta nya luhur taneh Kang. Jeung ceuli ka nyanyirian kitu. Rek diantepkeun wae cenah kitu wae eta jalma teh Kang. Atawa kumaha? Maksud nanti teh naha moal disadarkeun deui eta nuwalan si Sunjene teh Kang? Langit beuki bengeras. Mega anu pulas biru muarek ngaharu biru. Anu puguma Sang Bayu ngajurung laku. Jadi eta Sunjene teh kudu disadarkeun dangkege bakal sadar sorangan nanti. Aya mah urang naruskeun lampah we tinggal keur ieu patempatan. Nya ari nanti mah kumaha Kang Lendra we Kang. Urang naruskeun di lampah leuwih hade. Dan urang bisa gancang tapi ke tempat tujuan Kang. Nya seperti anu caritakeun ku nanti. Sanajan bener eta si Rawing teh kapribadianna ayah anu teu matak cocok. Tapi henteu jadi panasaran. Teu panasaran ka nanti lamun bisa panggihna jeung si Rawing Kang. Manuk walet mindeng hiberna kahanap mapak datangna lambak sagara. Bangkong di kongkorong kujang. Kuya teteleman di situ si patahunan. Akan ngerti kapanasaran nanti. Memeh tepi kalau dituju ulang nyimpang heula nepungan ambu kismala dulur Akang. Pupuh paguron dadali putih nanti. Aya nu perlu ditepikeun ku Akang ka anjeunna nanti. Jadi ambu kismala pupuh paguron dadali putih teh masih kene dulur Kang Lendra. Jadi maksud Kang Lendra mah urang rek nyimpang heula ka paguron. Ya teu nanaon ke nanti mah Kang. Malah bungawe ke nanti mah bisa tepung jeung Ambu Kismala. Hubungan duduluran atau hubungan kaduluran kumaha kitu Kang Lendra ka Ambu Kismala teh? Sapuluh jeung 15 di jumlah jadi salawe.
Tebegah suluh, tebegah beas. Nu di imah yang seblak. Angin diri masih ngahiliwir. Kembang malati nebarkeun wawangina. Bener eta amuk ismalate, kapi adi akang nanti. Engke masih kena loba nu bakal ditinggalkeun atau ditinggalikeun ka nanti. Ngeunaan kamampuan ilmu akang anu sejena. Masih kena panjang. Lengkah anu kudu diambah nanti. Masih kena jauh. Waktu anu dipaju dina mangsana ngalaju laku nanti. Jadi ayeuna mah hayu. Urang lumampah we nanti. 10 jeung 15. Dijumlah jadi salawe. Teboga suluh teboga beas, hayu urang endit nanti. Kareret ku sinjele anu keur sujud di taneuh, lis nanti jeung Nalendra ari nit harita. Sunjele jengkatkeun beuheuh atawa beungeutna. Wamong sorangan dina masih keneh jengging hak cerik sagarupa. Jalan-jalan gaji anjur. Walikna walita uco. Kukurin jalan dina bujur ajil. Bisul bucat goblok. Kunaon kalaka alindit. Aduh kena sedih kalaka ditinggalkan. Aduh kubadana layu hati. Aduh narangin saya seperti kia jila. Harita Nalendra si Dewa Pujangga jeung Risnanti geus henteu malire deui kaayaan sapasang jawara ti balaraja. Dua nana terus hari ini tinggalkan etapa tempatan. Anu jelas Nalendra rek ngajakan heula Risnanti nepungan Amukismala pupuhu paguron dadali putih. Sedengkeun sunjana anu rubuh teh inget di bumi alam harita mulisik pulih kasadaranana. Barangoneal maehna hudang kageuteun ningali waktosna tos teh nyekapan deui.